Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala al-Qur'ana musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Bismillahirrahmanirrahim. Urang lajengkeun kana nyaeta balagna Allah Subhanahu wa ta'ala ngadawuh wa qalu in hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimab'utsin. Saparantosna keur kamari diterangkeun dina ayatnya eta tentang naon eta kamari teh walau tara il wuqifu 'alan nari, nyaeta ketika manusia ditembongkeun tempatna nyaeta di neraka, kemudian mereka berkata, kami menghendaki untuk tidak membohongkan ayat-ayat Allah, kami beriman ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta sadayana nyarios ibu, sekalipun nu kafir, sekalipun nu musyrik, sekalipun nu munafik, sehingga dina ketika eta sadaya mulut-mulut manusia dikunci ku Allah, anu berbicara adalah seluruh anggota badan. Ayeuna urang lajengkeun jauhan Allah Subhanahu wa ta'ala eta sadaya jalma-jalma kafir teh anu mengingkari kana dibangkitkeunana ti alam kubur, kemudian terpercaya karena digiringna ke alam mahsyar. Mereka pada berkata, in hiya illa hayatuna dunya, tidaklah kehidupan di dunia ini, kehidupan urang teh adalah merupakan kehidupan yang hanya di dunia, teu aya kahirupan deui santos di dunia. Wa ma nahnu bimab'utsin, urang moal dibangkitkeun deui ceuk maranehanna. Kelompok-kelompok manusia yang tidak percaya terhadap dibangkitkan di alam kubur, kelompok manusia yang tidak percaya bakal digiring ke alam mahsyar, menganggap bahwa kahirupanana di alam dunia ieu adalah kahirupan anu total, kahirupan puncak, kahirupan tujuan jeung saterusna. Manehna teu percaya bahwa akan dibangkitkeun di alam kubur, bakal digiring ke alam mahsyar jeung saterusna. Ta ieu urang ayeuna pembahasanana, urang ieu keur ngaos ayeuna. Ieu ngaos urang dariuk, kemudian urang tiasa ngangkat gelas minum, kemudian barang dahar. Eta teh urang hirup atawa teu hirup? Urang hirup atawa teu hirup? Lamun berbicara syariat dohir memang disebut hirup, tapi lamun berbicara hakikat urang ieu keur teu hirup. Urang ieu keur teu hirup. Sebab disebut dina hakikat eta anu ngaran hirup eta engke jaga di akhirat. Saur Kanjeng Rasul, an-nasu niyamun wa idza matu intabahu, manusia itu dalam keadaan tertidur di alam dunia, sedangkan hirupna sadarna insofna sadar eta ketika manehna sudah berada dalam kehidupan akhirat. Eta hakikat. Jadi wan nasu niyamun, manusia dalam keadaan tertidur, kemudian wa idza matu intabahu, lamun tos maot kakarak sadar, karak hirup eta. Maka dina surat Qaf Allah ngadawuh, laqad kunta fi ghaflatin min hadza, sungguh benar-benar engkau lupa tina poe dibangkitkeun tina alam kubur, poho lupa bakal digiring di alam mahsyar, teu inget bahkan teu sadar bakal aya balasan ti Allah surga jeung neraka. Tah teu sadar pan eta urang teh. Laqad kunta fi hadza wa laqad kunta fi ghaflatin min hadza, kemudian naon ta kadituna ayatna teh kakarak fabasarukal yauma hadid, dina poe eta kakarak sadar urang teh
sadar ningali kenyataan. Cek urang teh ayeuna anu ngaran harta teh penting. Ayeuna begitu urang teh mati tah urang teh ternyata harta itu tidak penting. Yang penting itu amal soleh. Cek urang teh keur ayeuna di dunia jabatan kedudukan itu penting. Begitu mati ternyata kedudukan jabatan itu tidak penting. Yang penting itu bacaan sholawat urang. Cek urang teh ayeuna cek urang teh naon lah kegiatan urang teh ayeuna sehari-hari pan dianggapna penting ku urang teh. Begitu mati kakarak ternyata kegiatan salian tina ibadah ka Allah eta ternyata kapanggih ku urang teu penting. Nu penting eta ngan taat takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Eta makana ieu pikeun kelompok jalma-jalma nu mengingkari bakal dibangkitkeun ti alam kubur, bakal dihudangkeun deui, bakal digiring ka alam mahsyar, menganggap kehidupan di dunia ia adalah kehidupan maranehanana. Manehna teu yakin, teu ngimankeun bahwa manehna bakal dibangkitkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bahkan engke jaga cek urang teh ayeuna penting eta disebut kiai gede, kiai besar, aya deui nu disebut kiai leutik, kiai kampung. Pan eta sebenarnya mah kehidupan dunia terpenting eta, nu penting eta engke jaga. Ternyata engke begitu dihudangkeun kiai anu sohor, kiai anu gede, dianggap gede dia ku urang, lah saya mah kiai kampung, kiai lembur. Ternyata begitu matu pada maut ya eta nu disebut kiai lembur, kiai kampung ternyata lebih deket ka Allah tibatan kiai nu masyhur, tibatan kiai-kiai nu galana teh. Laju begitu ternyata kiai nu kampung teh bisa nyafaatan ternyata ka masyarakatna, sementara kiai-kiai gede teu nyafaatan ka masyarakat. Nah begitu di alam mahsyar begitu digiring eta kiai nu leutik teh anu dianggap kiai kampung teh kan dendam. Aya dendam diperbolehkeun ku Allah ke jaga di akhirat. Ceuk kiai lembur teh pan dia baheula aing disebut kiai lembur, aing disebut kiai kampung, pan itu nu disebut kiai gede, jak santri nage ngabuadeg pan kitu. Sing horek dia ayeuna minta syafaat ka aing, lain minta syafaat ka itu, pan teu bisa buktina. Nah, ka itu ceuk kiai lembur, kiai leutik teh, tah engke mah di ditu eta iza matu intabahu, sadar kakara. Teu gede teu leutik mungguh Allah Subhanahu wa taala bisa jadi anu dianggap leutik, dianggap di lembur justru gede ke jaga di akhirat. Ya, aya dendam di akhirat mangke diperbolehkeun ku Allah teh. Baca hadis Bukhari. Di mana kabeh eta ke dendam. Ku sabab tadi tiap keur ngaremehkeun di akhiratna atuh dituntut pan. Dituntut. Pan dia ngabanding-bandingkeun. Cenah itu mah masyhur, cenah itu mah hebat, cenah itu mah undangan lagi ka mana-mana. Pan saya tambah ngajar lagi kan al kalamu huwa labdu, ngajak sholawatan, ngajak anu kitu ketak kitu. Leutik eta mah nanaonan kitu pan. Tapi begitu anu sohor-sohor teh anu balade laju datang kudeng-kudeng lagi pan beuh masyaallah teh pan beda eta. Kurang teh sikap kurang teh berbeda tos. Nah dina palabah eta nu nyapaatan ku Allah kiai lembur, kiai leutik pan baheula dia dianggap leutik tah. Ayeuna kumaha jarek nyapaatan moal jadi anu deukeut jeung aing ceuk Allah teh. Hayo teu hayang Gusti nyapaatan age itu eta teh aya dendam. Baca dina eta hadis-hadis Bukhari. Subhanallah, jadi anu dianggap penting nu dianggap hebat di dunia eta engke jaga ternyata teu bisa jadi nu dianggap eta nu leutik gitu. Makana ku urang teh naon hadis anu tadi kudu bener-bener diasupkeun kana hate urang bahwa annasu niyamun,
manusia itu dalam keadaan tertidur, dalam keadaan lalai, dalam keadaan lupa. Wa idza matu intabahu, kakarak sadar tah kahirupan urang teh anu sabenerna hakikat adalah hirup di akhirat, lain hirup di dunia. Walau tara idz wuqifu ala rabbihim. Nah, samemeh diteruskeun kana ayatna ieu pandi dia. Walau tara idz wuqifu ala rabbihim, lamun lau bahasa Arab biasa disebut jikalau, umpama, andai kata. Tapi lamun bahasa Al-Qur'an langsung bae pakai bahasa tahqiq. Artinya bahasa tahqiq eta pasti lain berandai-andai. Walau tara idz wuqifu, ketika diperlihatkan anjeun ningali wahai Muhammad idz wuqifu ala rabbihim, ketika eta jalma-jalma ditembongkeun ka pangeranana, ditembongkeun ka pangeranana, laro aita amron aziman, anjeun bakal ningali perkara anu dahsyat gedena. Qala ngadauh Allah bilisanil malaikah. Nah ieu qala Allah eta lamun kurang dimaknaan Allah nu ngadauh langsung, Allah pan ngadauhna eta bila harfin wala sautin, maka dina kalimah ieu kudu ditakwil. Ieu Imam As-Suyuti kemudian para ahli tafsir sadayana pasti eta dina nafsiran qala Allah, dina qala na ketika berbicara di akhirat pasti eta ditakwil. Teu beunang teu ditakwil, kudu ditakwil. Naon masalahna sebab engke lamun teu ditakwil pan Allah teh ngadauhna bila harfin wala sautin, tanpa suara, tanpa huruf. Nah berarti Allah ngadauh bilisanil malaikah, ngadauh na ka malaikat, kemudian malaikat ngadauh tah ka jalma-jalma teh. Alaisa hadza bil haqqi, bukankah hari dibangkitkeun eta jeung digiring dina poe hisab, dihisab sakabeh makhluk teh eta pasti, eta hak, eta nyata. Kalau kemudian mereka menjawab eta jalma-jalma teh, bala warabbina sumuhun Gusti, ternyata ieu poe dibangkitkeun teh nyata, ternyata digiring ka alam mahsyar eta bener, ternyata dihisab eta luar biasa doang kieu. Bahkan dicaritakeun dina hadis jayyid ieu dina kitab Musnad, dina kitab Musnad jilid 7 sahifah 254. Rasulullah ngadauh inna syamsa tadnu minal ibadi yaumal qiyamah fatakunu minhum ala masafati mil wa inda zalika ya'rifuna bihasbil a'mal. Matahari eta deket ti si hamba dina poe kiamah eta jarakna hanya 1 mil terjauh, paling jauh eta 1 mil, dekatna anu kurang ti eta. Nah dina pelebah eta matahari jarak samil teh ti kuluna manusia, maka manusia berkeringat bihasbil amal, sesuai jeung amal perbuatan manusia ketika di dunia. Aya nu sampai kana mata kaki, aya nu sampai kana bitis, aya nu sampai kana dengkul eta kesang, aya nu sampai kana cangkeng, aya nu sampai kana dada, aya nu sampai kana beheung, aya nu sampai liput. Eta manehna teh kalalepu kesangna sorangan bihasbil amal, menurut amal perbuatan anak ketika di dunia. Innal 'arqa yaumal qiyamah la yudhibu fil ardi sab'ina aman. Eta kesangna manusia dina poe kiamat tadi, andai kata ayeuna kitu terjadi tak di bumi 70 tahun kakarak saat eta kesang teh 70 tahun kakarak saat. Wa innahu la yablughu ila afwahin nas au ila adhanihim, sampai eta kesang teh kana mulut-mulutna eta manusia atawa sampai liput kana hurufna eta manusia. Hadis riwayat Abu Hurairah. Kemudian innal arqa la yulzimul mar'a fil mawqifi hatta yaqula ya rabbi irsaluka bi ilan nar ahwanu alayya mimma ajidu wa huwa ya'lamu ma fiha min syiddatil azab. Eta ku sabab naon, ku sabab eungat na ku kesang teh kalelep jeung ku padesek-desekna urang di mauqif teh sampai seueur jalma anu ngomong kieu Gusti
gerak putus gerak kami iya Gusti gerak putuskeun bae lah ka neraka keun kami ka neraka ke Gusti ulah manggihan doang kieu lah teu masyaallah bae disangkana meureun neraka leuwih enteng disangkana neraka lebih enteng eta nu pang enteng-entengna tapi engke pikeun jalma anu tadi mah anu cilaka tapi aya nu salamet nu model kumaha dina hadis nu diriwayatkeun ku Siti Aisyah atadruna manis sabiquna ila dhillahi azza wa jalla yaumal qiyamah hai para sahabat apakah anjeun hoyong terang saha anu ti heula engke manggihan atawa menang naon maungan ti Allah Subhanahu wa taala dina poe kiamat maka para sahabat ngajawab Allahu wa rasuluhu a'lam Allah sareng rasulna anu uningan qala kemudian Rasulullah ngajawab alladzina idza utul haqqo nyaeta manusia ketika di dunia diberikan kebenaran dipasihan hak kemudian qabiluhu narima kana kebenaran tadi narima dengan senang hati sekalipun urang teh memang bertentangan jeung hak tadi sekalipun lisan urang bertentangan jeung hak tapi karena kebenaran diterima urang sekalipun eta hak nyeri dina ceuli tapi kebenaran diterima urang nah idza utul haqqo qabiluhu ketika disampaikan kebenaran teh kana ceuli urang disampaikan kebenaran kana mata urang disampaikan kana hati urang kemudian diterima dengan senang hati dan ridho bahwa eta teh kebenaran ti Allah sareng Rasulna wa idza su'iluhu badalu ketika kebenaran diminta artinya diminta nasihat ieu bener tah henteu hukum kieu teh ieu bener tah henteu ieu bener tah henteu hak tah henteu gitu nah badaluhu maka atuh anu ngarti manehna masihan terang henteu disumputkeun wa hakamulin nasi ka ukmihim li anfusihim jeung maraneh anana ngahukuman ka manusia eta seperti manehna ngahukuman kana dirina lamun dirina teh lamun ka batur kitu atuh kana dirina ge kitu sehingga sebaik-baik manusia eta adalah manusia yang menganggap orang lain itu benar dan dirinya salah daripada menganggap diri orang benar batur salah tapi lamun tos ningali kebenaran aya di batur tarima lamun aya kesalahan di batur koreksi eta carana nah eta ieu anu bakal menangkeun ti heula naon naungan ti Allah Subhanahu wa taala dina poe kiamat kemudian urang ieu aya dihibur deui Rasulullah ngadawu laisa ala ahli la ilaha illallah tidaklah bagi orang ahli la ilaha illallah wahsatun fi kuburihim rasa sieun rasa kuatir rasa keung kemudian sorangan di kuburan henteu seneng urang di kuburan bahagia di kuburan eta ahli la ilaha illallah teh rame di kuburan teh wala yauma nusyurihim jeung jalma ahli la ilaha illallah teh teu ngarasakeun engke dina waktu dibangkitkeunana teu ngarasa sieun teu ngarasa keung jeung saterusna wa ka'anni bi ahli la ilaha illallah jeung seakan-akan aku dengan ahli la ilaha illallah sal Kanjeng Rasul yanfuluna turaba an lubusihim untuk menyiprat-nyipratkeun naon nyiprat-nyipratkeun bahasa eta ngagibrikeun taneuh santos di kuburan teh yang ngagibrikeun sirahna karena tos dikubur dihudangkeun wa yaquluna begitu hudang ti alam kubur eta jalma ahli la ilaha illallah ngucapkeun kieu alhamdulillahillazi azhaba annal hazan makana disunahkeun urang lamun beres salat ya assalamualaikum warahmatullah assalamualaikum warahmatullah eta ngusap ieu alhamdulillahilladzi adhaba 'annil hazan biasana ditambah 'anil hamma
wal hazan diusap eta disarah sadarkeun ku urang teh bahwa engke jaga urang bakal hudang model kitu. Nah lamun ayeuna tos dibiasakeun mudah-mudahan ucapan ieu ucapan nu kaluar pertama kali dihudangkeun urang teh alam kubur teh. Makana kunaon urang teh kudu dina sagala-sagalana urang kudu bisa menyadari, kudu bisa memahami. Contoh ya, contoh dina suratul Fatihah, urang ieu hampir tiap waktu maca suratul Fatihah buka sabaraha kali, tapi sering deh, sehingga urang teh dina leta tos bener-bener apal. Eta suratul Fatihah adalah kalam Allah Subhanahu wa taala, dauhan Allah. Kemudian dauhan Allah ieu dipasihkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad, dipasihkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad. Santos dipasihkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad, diajarkeun ka umatna ieu suratul Fatihah teh sebagai hadiah ti Kanjeng Nabi Muhammad ka umatna. Nah, sehingga ayeuna suratul Fatihah satu-satunya surah di dalam Al-Qur'an boga urang adalah suratul Fatihah. Kunaon disebut boga urang? Andai kata masih disebut boga Allah, maka ketika nyebutkeun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepadamu wahai Muhammad aku menyembah, hanya kepadamu wahai Muhammad aku memohon pertolongan, cek Allah. Mustahil Allah nyembah ka Nabi Muhammad. Mustahil Allah minta pertolongan ka Nabi Muhammad. Maka satu-satunya surah anu dihadiahkeun ku Allah ka Kanjeng Nabi Muhammad kemudian dihadiahkeun ka umatna ka urang adalah suratul Fatihah. Maka kemudian eta kap kembalina ka Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ka anjeun Gusti abdi nyembah, ka anjeun Gusti abdi nyuhunkeun pertolongan. Maka ketika urang teh maca alhamdulillah dimimiti bismillah, saur Allah teh ka malaikat, he malaikat dengekeun ku dararia ka dieu, eta hamba-hamba aing keur muji ka aing. Kemudian urang teh maca Ar-Rahmanir Rahim, tuh dengekeun muji deui bae eta hamba. Kemudian Maliki Yaumiddin, muji deui bae tuh malaikat dengekeun. Coba dengekeun menta naon? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Oh, hebat eta hamba aing. Ngan kain doang ibadah, ngan kain doang minta pertolongan, dengekeun ku dararia kabeh malaikat. Menta naon? Ihdinas siratal mustaqim jeung saterusna. Tah eta kalam Allah hadiah ka Kanjeng Nabi Muhammad, kemudian hadiah ka umatna. Ayeuna eta boga urang Fatihah teh. Sehingga dina salat teh sah lamun teu maca Fatihah. Eta rahasiana rukun, eta rahasiana wajib. Fatihah teh sebab tos boga urang kalam Allah boga urang. Andai kata masih tetap boga Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mustahil itu. Makan tadi teh ieu saeutik alhamdulillahilladzi alhaba annal hazan, eta hafalkeun ku urang baca bari diusap teh kitu. Alhamdulillahilladzi adhaba anil hamma wal hazan. Ya Allah Gusti, cek urang teh terima kasih ya Allah, sadaya puji kagungan Gusti anu parantos ngaleungitkeun ti kami kasusah kabingung jeung ka teungeunna. Eta dileungitkeun ku Allah teh kejaga. Wa la ilaha illallah. Makana aya bacaan lamun hayang bebeunangan loba tapi dikeuna saeutik. Mana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dikulilam hati wa nafasin adada mawasi'ahu ilmullah, maca 4 kali sapoe sapeuting sarua jeung 72.000. Coba eta atakah kubro ya luar biasa. Saya teh nu ngadawu dina kitab Qirtos As-Sayyid hilap silibur. Kamari teh ana saya ingat. Eta luar biasa. Qala ngadau Allah subhanahu wa ta'ala ngadau bilisanil malaikah tadi, cek malaika fadzuqul azaba bima kuntum takfurun, maka rasakeun ku dararia siksa ayeuna kusabab dararia baheula keur di dunia ngabohongkeun atanapi kufur teu percaya kana naon disampaikeun ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad khasiral ladzina kadzdzabu bi liqa'illah,
benar-benar rugi eta si jalma-jalma nu ngadustakeun ngabohongkeun karena bakal panggih sareng Allah Subhanahu wa taala bil ba'tsi nyata dengan dibangkitkeun nanti alam kubur hatta idza ja'atkumus saah sehingga bila mana datang ka maranehanana eta nu ngaran kiamat. Kiamat eta ulah mikiran hancurna alam semesta, tapi kiamat eta adalah khurujur ruh minal jasad, eta termasuk kiamat. Kemudian kiamat oge termasuk khurujut ta'ah minar ruh, kaluarna ta'at tinar ruh, eta termasuk kiamat. Jadi kiamat anu sabenerna memang kiamat hancur alam semesta. Ya diadegkeun ketentuan Allah anu tos ditangtukeun ti ajalina bakal dihancurkeun ieu alam semesta dina waktuna. Eta kakarak nu ngaran sabenerna, tapi kabeh bisa disebut kiamat. Bisa disebut kiamat. Naon mati urang adalah kiamat. Kemudian mautna jalma alim adalah merupakan kiamat jeung saterusna. Idza ja'atkumus saah baghtatan, bila mana sehingga bila mana datang kaeta jalma-jalma nyaeta kiamat secara tiba-tiba. Qalu ya hasratana, eta jalma-jalma teh pada ngomong, ya hasratana, aduh rugi kami, ala ma farratna, terhadap apa yang telah kami sia-siakan, anu ku kami dilalaurakeun baheula keur di dunia. Keur di dunia kami terpercaya, keur di dunia kami ingkar, keur di dunia kami naon munafik zalim jeung saterusna. Wa hum yahmiluna auzarahum ala zuhurihim, eta jalma-jalma nanggung mawa kana dosa-dosana di atas punggungna. Bi antatihim indal ba'thi fi akbahi syai'in fi akbahi syai'in surah. Eta nu disebut mawa dosa dina tonggong-tonggongna tadi, nu dimaksudnya eta datang ketika dibangkitkeun ti alam kubur teh aya datang amalna anu panggoreng-gorengna bentuk. Sebab engke aya urang begitu maot diasupkeun ka alam kubur terus dihudangkeun deui ku Allah. Ketika itu urang teh anu ngabela amal perbuatan urang. Lamun keur di dunyana loba maca sholawat, maka sholawat bakal datang ngarupakeun pangbagus-bagusna bentuk. Lamun urang sering maca Quran, Quran datang ka urang bakal datangna sabagus-bagusna bentuk. Lamun urang rajin sodako, sodako urang datang kemudian ngarupakeun bentuk anu pangbagus-bagusna. Namun urang beramal soleh naon bae, eta amal soleh datang dengan sebaik-baikna bentuk, ngahibur ka urang, nulungan ka urang, seperti nu diriwayatkeun dina surat Tabarok. Begitu datang teh malaikat mungkar wa nakir rek nanyaan, kemudian beres nanyaan eta mungkar wa nakir teh rek nyiksa. Datanglah eta surat Tabarok dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Kemudian cek surat Tabarok teh maneh ulah wawanian hai mungkar wa nakir nyiksa ka ieu jalma. Kemudian cek mungkar wa nakir atuh rek kumaha jas ieu mah loba dosa loba salahna. Nya bener lamun dina pelebah eta mah aya salah aya dosana, tapi maneh lamun teu ngahargaan ka aing rek laporan ka Allah. Ulah disiksa sebab aya aing di jero awakna. Cek eta Tabarok teh ari kitu maneh naon kitu? Kom maneh monon wani ngahalangan sagala. Lamun maneh keukeuh bae nyiksa ka ieu jalma, cek eta Tabarok, maka ti semet ieu saya sumpah untuk tidak diaku sebagai kalam Allah Subhanahu wa taala. Coba Bapak nulunganana nyafaatanana. Eta kakarak Tabarok nu diapal. Maka usahakeun eta supaya apal Tabarok ya, baca isuk sakali, sore sakali. Atuh teuing pan batur mah hafal Al-Qur'an, urang satabarokna gitulah ku urang ge hafalkeun. Komo meureun lamun sa Al-Qur'an datang bleuk we nya masyaallah tabarakallah. Atuh anggeus malaikat bae lumpat pan eta. Tapi tentuna anu hafal Qur'an takwa, anu teu takwa mengalakna tetep bae. Kudu nu takwa sebab sim kuring pernah diskusi jeung sababaraha di antarana nu hafal Quran begitu berbicara tentang hukum
atur rada poe ya Allah ya Rabbi cek simkuring teh ieu kumaha judulna ieu hukum poe ari dina pelebah eta atuh narolong kan salah eta tetep salah kuduna mah Quran atuh hafal hukum aya di dada sehingga manehna moal salah kayak gitu ayeuna kan mungkin tina konsentrasi fokus kana eta bae nu ayeuna hukum eta di tepati diperhatikeun nah sehingga berbahaya jadi kuduna atuh Quran bagus kemudian hukum atuh aya dina jero hate nah supaya henteu nyalahan eta simkuring ngobrol kitu jeung anu eta manggut-manggut artinya meureun manehna tos lembut ku Al-Qur'an ieu sehingga narima tah eta hukum kudu bener-bener dikuasai dina hate supaya dina palebah eta urang teu salah sebab anjeun ieu tos bener-bener aya dina Al-Qur'an engke Qur'an ngalaknat ongkoh mah anjeun ieu hafal Qur'an kemudian salah dina hukum coba bayangkeun pan laknat eta lumpatna jalnya hatina anu bisa Qur'an eta kudu sesuai kudu pas tapi kilang gitu atuh lamun berusaha terus-terusan ngaji mah dihampura lebih dihampura manehna daripada urang urang teu hafal ala sa'ama yazirun ketahuilah bahwa dosa anu dilimpahkeun ditanggung dibawa dina tonggong-tonggong manehna eta sagoreng-gorengna babawaan sagoreng-gorengna dosa anu ditanggung ku maranehanana wa mal hayatud dunya illa la'ibu walah tidaklah kehidupan dunia eta sibuk dengan urusan dunia adalah kecuali permainan kecuali naon heureuy kecuali permainan makana aya istilah dunia adalah panggung sandiwara tapi kusim kuring rek dibalikeun supaya tadi dunia eta penting supaya dunia eta berpengaruh maka setiap orang menang dunia kirimkeun ti heula ka akhirat kirimkeun heula ku urang ka akhirat wesel ku urang teh transfer ti ayeuna ya Allah abdi usaha ti isuk sampai ka sore abdi bebenangan tiap bulan sekian ku abdi dibawa ke kelompok sekian yang sisa dina kantong sekian dilemparkeun ka akhirat ditransfer sekian eta ngaranna cerdas tapi lamun kurang dibawa kabeh ka imah eta ngaranna urang teh ngubur awak maneh eta urang cilaka kuduna kitu makana Sayyidina Ali mah ngabagi kana harta bebenangan eta opat hiji ku anjeunna teh lamun menang 100.000 dibagi opat 25.000 disodakokeunana dina waktu beurang kemudian 25.000 disodakokeun dina pelebah peuting kemudian 25.000 bisirin dengan rahasia kemudian 25.000 bi'ananiyah sehingga ngamalkeun kana Al-Qur'an bener-bener Sayyidina Ali urang mah atuh tadi teh geus urang mah terang-terangan dia teu naon dalam rangka nyontohan umpamana teu naon tujuanna nyontohan nah eta naon istilahna cerdas eta nu kitu illa laibun walahun sebab kehidupan dunia eta permainan jeung heureuy nah supaya bermanfaat supaya aya pengaruhna tadi teh lobakeun transfer ke akhirat ngan alhamdulillahna di urang eta insyaallah bararagus lah bararagus sedekah pan lamun keur teu bogana BG gogodoh mah ngaluarkeun gitu keur teu bogana gogodoh ngaluarkeun sebab eta gogodoh ge bakal datang eta gogodoh ge sebagai saksi oh cek gogodoh teh Gusti abdi masuk di jieun gogodoh tiap malam minggu datang ka masjid didaharan ku si anu niatna sedekah cek gogodoh teh sedekah si anu aya ngaranan gogodoh dirinya umpamana gogodohna hiber bacaanana Bapak Mo gitu da kita gogodoh teh aya babacaanna aya ngaranna jadi sebagai saksi kacai-cai pan aya saksina kabeh waladarul akhiratu khairul lil ladzina yattaqun jeung kahirupan pasti kahirupan atau tempat di akhirat eta adalah
sebaik-baikna tempat pikeun jalma nu takwa afala ta'qilun afala yaqilun. Apakah anjeun teu berpikir kitu? Pan Allah teh ngirim nu ngaran maut ke setiap lembur eta tujuanna kitu. Urang mah kadang lah geus waktuna ieu eta. Teu lumpat ka urang, aing engke. Eta mah teh heula aing engke kitu kuduna. Eta teh heula aing engke. Tah lamun urang tos kitu boga perasaan model kitu, insyaallah urang sadar, urang insaf, urang ngalobakeun bekal surga. Mohon ka surga. Nah, mudah-mudahan sampai di baheula urang berhasil terjaga. Bisi aya pertanyaan lumayan lah kah waktuna rada longgar.